Rekaman tadi udah. Pak Guru ya recording di mana Pak Guru? Iya udah direkam ya, badai direkam abdi. Oh mohon. Mana pilih ti abi itu ya. Ustaz rekam sana Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa bihi nasta'in ala asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ikhwan fillah rahimakumullah. Sebelumnya saya ucapkan terima kasih atas partisipasi ikhwan fillah semuanya. Selamat datang di acara Ramadan yang khusus ini, pada acara pengajian umum yang mengambil tema Ramadan menerapkan syariah kafah. Adapun pada kesempatan kali ini kita akan mendapatkan materi dari dua pemateri, yaitu yang pertama Ustadz Hendy Faisal dan yang kedua Ustadz Kurnia OS. Ustadz Rahimahullah, pada kesempatan kali ini sebenarnya ada pemutaran film, tapi ada kesalahan teknis, mungkin bisa filmnya nanti muncul di belakang. Mungkin saya mau curhat sedikit bahwa di bulan Ramadan ini alhamdulillah saya telah berada di sahabat-sahabat yang takwa semua, sehingga membuat hati menjadi lebih adem dalam kondisi seperti ini. Ikhwan fillah rahimahullah, untuk menyingkat waktu, saya kira kita langsung saja dengan materi dari pemateri pertama yang akan disampaikan oleh Ustadz Hendy Faisal. Insya Allah waktu yang diberikan sekitar 15 menit. Jangan lupa nanti setelah pemateri pertama, pemateri kedua, kemudian kita ada tanya jawab. Untuk pemateri pertama saya persilakan kepada Ustadz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukranillah, salatan wa salaman ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah, la hawla wa la quwwata illa billah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, amma ba'd. Ikhwa fillah rahimakumullah, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Alhamdulillah, puji syukur urang sanggakeun ka Allah Subhanahu wa taala, urang tiasa muwajahah itunya saling bertatap muka dina app Zoom, aplikasi Zoom, ieu mah etang-etang kutil we kuliah 30 menit nya, 13 menit. Mudah-mudahan guna saran manfaatna. Oke, mudah-mudahan saum urang ditampi ku Allah Subhanahu wa taala, salat urang, impak urang, nu sok impak eta oge atuh nu maca Quran cing ditampi ku Allah Subhanahu wa taala, alaeun petikeun hontaleun sampeureun engke dina poe kiamat janten cukang lantaran urang lebet ka surga Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Sok sanaos meureun abdi teh asa siga wakepoh teu katingali araraya ieu teh masih kene aya. Aya. Insyaallah sadayana di mutet Abi. Di mute nya. Bisi abi aya ngacapruk teh sarare. Lapar kapiuhan. Ikhwa fillah rahimakumullah, dina sasi Ramadan ya tadi teh tos uninga sahrul Ramadan bulan pangampunan itunya. Upami syahrun teh eta aya syahrul Ramadana dikawinkeun. Asana mah syahrun Ramadan beda makna beda arti. Syahrun mah bulan, Ramadan. Tapi dina nalika dihijikeun syahrul Ramadana, bulan Ramadan tong dipisahkeun.
Aya Ramadan teh bimakna ngaduruk ngaleungitkeun, ngahapus, bahkan ngaleungitkeun kana rupa-rupa dosa oge rupa-rupa masalah kan gitu. Jadi solusi sasih Ramadan teh. Pikeun saha eta panghapusanana pikeun jalma iman. Didukung ku hadis Bukhari man soma ari man teh eta isim mausul ya dulu alal fardiyah nuju ka individu rek lalaki rek awewe rek ngora rek kolot rek jangkung rek pendek hideung botas bucitreuk atawa begangna asa eta soma saum dina Ramadan imanan wahtisaban iman kalawan takwa teh gufiro dihampura dosana mata kodama nu geus ti heula mindami tina dosa-dosana. Jadi Ramadan di dieu teh ngahapus ngaduruk tina rupa-rupa dosa oge ya aidul masakil ummah atanapi fardiyah ngahapus kana rupa-rupa masalah individu atanapi masalah kehidupan manusia di alam dunia ieu. Maka di dieu Allah diunzila fil Qur'anu hudal linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Dina sasi Ramadan teh ngalungsurkeun anu eta dina sasi teh dilungsurkeun Quran. Jadi pituduh pikeun manusia, jadi penjelas oge tina eta pituduh oge pembeda mana hak jeung batil. Jadi jelas Ramadan teh nyaeta hiji sasi anu dilungsurkeunna solusi atanapi pemecahan hirup manusia tegasna al-huda. Maka ieu batasan-batasan, maka cing saha anu kaluar tina batasan ieu Quran, penjelasan Al-Qur'an, wa may yata'adda hududallahi fa ulaika humudz zalimun, cing saha anu ngalanggar kana Quran kana ieu pituduh teh nyaeta jalma jama anu zalim. Maka jelas ikhwa fillah rahimakumullah kantenan lamun saha wae ngarombak tegasna ngagu akalna pedah akalna teh pinter abqarun pedah dirina da manusia mah bisa nyieun HP, bisa nyieun motor, bisa nyieun mobil, bisa nyieun sagala rupana sehingga wani caluta ka Allah Subhanahu wa taala tamsifil ardi maroha manehna teh leumpang di dalam dunia teh kalawan sombong kusabab mana boga akal anu pinter sehingga aturana oge gitu. Jangan ngatur kehidupan manusia teh ku akalna ngahilangkeun ngaleungitkeun nolak kana aturan agama. Maka timbul masyaqqah, ittirab, tafawut, kasangsaraan, patukang tonggong, kakacauan kusabab tadi teh nya akal mah pinter tapi annamuna al-iqarahna mahdudun terbatas. Manehna tidak bisa memahami hakikat bener jeung salah, manfaat jeung madarat, teu bisa memahami hade jeung goreng sedengkeun aturan manusia itu berkaitan patulapat tadi jeung hade goreng maslahat jeung manfaat jeung madarat sedangkan eta hakikatna teu bisa kajangkau ku akal. Maka lamun aturan sumberna ti akal manusia tangtu kakacauan ku sabab dirina teu bisa ngajangkau karena hakikatna eta aturan diterapkeun ka manusia. Nah makana akal ieu teu bisa ngajangkau anu di luar man wara'a fauq kuatihi, mal bisa ngajangkau karena keluar tina kakuatanana. Maka ku kitu di sasi Ramadan ieu Allah ngarungkeun Al-Qur'an supaya akal ieu diri manusia ieu aya dina batasan-batasan. Jadi akal ieu jang memahami Quran lain menghukumi Al-Qur'an. Ieu akal ieu jang supaya taat ka Allah lain jang ngabangkang ka Allah. Jadi ikhwal fillah maka hakikat Ramadan ieu nyaeta supaya urang teh dibatasi sagarupana ku Al-Qur'an. Nah, supaya solusi tadi teh dina sasi Ramadan ieu supaya tuntas segala permasalahan. Tadi Ramadan ngaduruk dina segala permasalahan urang hirup di dunia komo engke hirup di akhirat, maka terapkeun Al-Qur'an jadi asup Islam kafah lain sekuler. Kan ayeuna mah aya wujud komunis bakating tadi teh ngajago dirina anu ngajadikeun ku sabab segala bisa antukna teu butuh manehna kana agama. Kaduana kapitalis ieu indungna komunis samemeh komunis kan kapitalis heula. Sarua ieu mah anu ngahinakeun ngaledek kana agama yatakhidu dina huzwa ngajadikeun agamana teh heureuyan anu akhirna akal bermain. Ieu ikhwa fillah rahimakumullah dina momentum Ramadan ieu lah urang kembali kana Islam sautuhna. Kumargi tadi teh yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Ku ayana Al-Qur'an ieu teh Allah ngamaksud supaya kamudahan kagampangan hirup jeung Allah teu mikah karep teu miharep karena kasulitan hirup gitu.
Maka tadi teh dina ayat sebelumnya fungsi Ramadan itu la'alla tatakun. La'allakum tatakun supaya ieu ta'roji. Jadi miharep bakal pikahareupeun geus Ramadan ieu teh jadi jama nu tarakwa. Ari takwa nya imtisalu awamirillah, ngalaksanakeun sadaya parentah Allah, wajtinabun nawahi jeung ninggalkeun sadaya cegahan Allah Subhanahu wa taala. Maka momentum Ramadan ieu sakedahna hiji momentum awujudkeun Islam anu kafah ieu. Hiji ciri yen geus kahontal saumna, tujuan saumna eta ngabentuk jami anu takwa. Lamun sapaska saparantos Ramadan ieu urang masih keneh naon can takwa tegesna Islam can kafah inggih ku bisi rempan kusugan saum urang ieu teu ditarima ku Allah Subhanahu wa taala. Lamun teu ditarimanya ilapat ciciren urang teh bakal cilaka engke di akhirat. Kusabab da ari masalah di dunya mah nya moal beres-beres. Tapi anu jadi masalah teh nyata solusi tina nungtaskeun eta masalah gitu. Anu dipake solusi ieu teh nyata Islam. Lamun salian Islam nya tetep bakal nambah-nambah masalah. Anu kaduana masalah teh moal eureun kecuali kahiji lamun urang teu lahir ka dunya, kadua geus asup ka surga. Geus lahir ka dunya mah wayahna ngaranna masalah bahkan ke alam kubur ka padang mahsyar nu ngaranna masalah tetep aya ngan jadi masalah kumaha sangkan eta masalah tuntas atanapi solusina nya atuh urang kembali deui ka zat nu anu ngageugeuh eta masalah tegasna Allah Subhanahu wa taala. Nah sakedahna Ramadan ieu teh jadi momentum urang sangkan nerapkeun Islam secara kafah sabab tanpa ku Islam nya timbul kakacauan. Jadi lamun tadi teh nerapkeun Islam berarti akal bermain. Sedangkan akal mah kadang ngabentuk ibadatul ausan, bakal ngabentuk di penyembahan kana patekong nu hirup nu pae. Jadi patekong eta teh perkara nu disembah salian Allah. Lamun batu nyeureun batu, lamun jelema nya jelema. Aya jelema anu disembah salian Allah nya eta dina nalika eta manusia teh nitah maksiat ka Allah, nitah anu patukang tongong jeung Allah ditaat, maka eta jalma teh geus nyembah ka eta jalma. Bakal khurafat, ari khurafat teh nyata hadisul mustalahu minal kadzi. Jadi omongan anu dipapaes ku kabohongan. Sedangkan ayeuna loba pisan omongan-omongan janji-janji aturan-aturan buatan manusia eta al hadis, ucapan anu dipapaes ku kabohongan. Kusabab naon? Aturan jelema mah zon. Inna dona akdabul hadis, sedangkan sangkaan mah eta pangbohong-bohongna ucapan. Maka aturan hukum nu dijan ku jelema sadayana zon, boa-boa sangkaan gitu. Sedangkan dina hadis pangbohong-bohongna caritaan teh adalah sangkaan. Maka jelas khurapat mun bareto mah dongeng-dongeng pan aya teh si khurapat teh ngaranna khurapat. Ngawadul cenah pernah nganjang ka alam jin, mangih itu mangih ieu. Nya ayeuna ge sarua loba khurapat. Bakal kieu bakal janjina alus wae kan gitu. Pasti keluar tina faktana ku sabab tadi teh dzon gitu. Jadi wa asa an takrahu syai'a wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu syai'a wa huwa syarrul lakum. Ngaranna sangkaan mah bisa jadi cenah eta perkara pikangewa padahal alus pikeun aranjeun. Bisa jadi anjeun bika cinta hiji perkara padahal goreng yang aranjeun ieu nunjukkeun tadi teh akal mah hanya zon sangkaan. Maka ikhwa fillah rahimakumullah dina momentum sasi Ramadan ieu hayu urang kembali deui manfaatkeun Ramadan. Jadi ku cara taubat teh rujuk ilallah, kembali kana taat ka Allah, kembali kana hukum Allah kan gitu. Da anu meunang magfirah anu bisa ngaduruk kana salah urang teh nyaeta anu taubat. Ilaman aba ari anu mung mah moal keuna eta magfirah Allah sanajan rahmat ngampar, barokah ngampar ngagolontorna magfirah, ari anu teu taubat mah ngampurut teh moal meunang. Jadi Ramadan ieu nilai-nilai moal meunang ku jalma anu tetep tonggoy naon teh anger maksiat ka Allah Subhanahu wa taala. Sedangkan taubat teh kudu total.
Sehingga bisa totalna ieu Islam teh kembali ku terapkeun Islam secara kafah. Kusaha tadi teh ku khilafah teh lain ku demokrasi, lain ku komunis tapi ku khilafah ieu sesuai dengan aturan Allah Subhanahu wa taala. Nah, kumaha cenah Islam? Nah, eta mah engke panginten ku materi ka-2 gitu. Atosnya 15 menit Pak Gurunya. Nya gitu we lah. 15 menit itu, Ustaz. Naon 15 menit pan atos 5 menit menit. deui. 5 menit Oh, 5 menit Ayo deui. watos. Nya. Mangga. Nah, kitu panginten ikhwatilar rahimakumullah. Jadi nya kitu halah hampura aja rada ngacapruk kieu da nya. Ya tadi teh ya, beda ieu teh forumna lihat junjung live mah. Jadi intina sasi Ramadan ieu teh jadi sasi momentum urang teh bisa ngaleungitkeun jadi solusi ngan kanu hayang gitu. Ari nu embung mah anggar we cicing tongol dina kamaksiatan, hayang dina sistem kieu, maka Ramadan ieu moal ngaruh naonna. Maka mudah-mudahan urang dina taubat pribadi dina tiap wudu urang mudah-mudahan dihapus dosana. Tiap wudu teh panan teh tiap celakan ngahapus dosa jeung kotor. Jadi Allahumma ij'alni minat tawwabina waj'alni minal mutatahhirin kan dina doana. Nun Gusti Allah jadikeun abdi minat tawwabina digolongan jeung tarobat. Salat acan asup ke masjid acan tapi geus digolongkeun zaman nu tobat. Maka lamun ikhlas innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Lungsur cintana maot keur wudu insyaallah lebet ka surga lamun tobatna bener-bener total teh ya. Amu hirup keneh urang, lengkah sampai anu tengen ngangkat derajat jeung rahmat kiwa ngapus dosa muka panto Allahumma ftahli abwaaba rahmatika dun Gusti Allah bukakeun panto-panto rahmat hakikatna panto masjid badada panto rahmat bus ka masjid didoakeun ku malaikat begitu salam assalamualaikum insyaallah dina kasalametan tadi teh siloka ieu lambang lamun kembali kana Islam insyaallah diparehan ku rahmat pinuh ku kasalametan pas maot teh wajar lamun disebut geus mulih ka rahmatullah geus mulih ka rahmatullah teh emang da di dunya nage hayang geus hayang kembali kana rahmat Allah tegasna kana Quran. Ari ka jama sekuler mah mun maot mun paeh tong disebut almarhum. Paeh we kojor atawa keet ku sabab naon di dunya nage mulang ka rahmat Allah. Maka lamun maot teh pasti moal mulang ka rahmat Allah. Tah urang mah dina momentum Ramadan hayu kembali kana Islam kafah supaya di akhirat urang mulang ka rahmat Allah kusabab di dunia ieu urang tadi teh hayang mulang ka rahmat Allah jadi solusi jadi tentrem jadi anu utamina ke mulang ka rahmat Allah nu sanyana nyata kajana Allah Subhanahu wa taala. Itu panginten ayo dina momentum Ramadan ieu urang kembali kana Islam kafah cara nerapkeun syariat Islam jeung khilafah supaya ngawujud rahmat Allah ieu teh Islam kafah ieu teh dina kahirupan urang sa di dinten. Sakitu anu cara didugikeun hapunten anu kasuhun. Billahi fisabilil haq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ustaz, upami ninggal tina bahasa nama sobat mu'antaf dan tersebut. Tapi kan permasalahan kehidupan selalu seueur. Kemarin itu mangga simkuring maparian kesempatan ke Iwan rahimakumullah sadayana. Bieu aya bade ditaroskeun berkaitan sareng materi nu dibikeun, mangga carana kieu panginten dina HP Ustaz sadaya aya di paling sudut kanan kiri sudut kanan bawah aya titik tilu. Nah, aya nu titik tilu. Nah, diklik silahkan diklik anu panangan tramo. Nah, eta nu bae naroskeun tawisna teh ku abdi engke dibuka dina suarana sehingga anu engke ngangkat tangan engke ku abdi diklik angkat biasa naroskeun biasa langsung nyarios. Mak terus jadi kali dari kepemimpinan naroskeun di sudut kanan bawah ayat titik tilu.
diklik aya gambar panangan aya panangan maka diklik panangan rambut eta anu tandana ngacung nu bae naroskeun. Nah itu panginten. Maka sementawis kanggo antusan pertanyaan aya salah serius pertanyaan panginten kanggo Pak Ustadz Hendy bahwa Atnabi ya Ustadz Usep pula bari naroskeun ya, Ustadz Usep kedaptaran Ustadz Usep mana Ustadz Usep biasa Ya, ya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah panginten tampi pisan tadi pemateri terus dipaparkeun pertarosanana panginten tadi dikatakan bahwa hikmah dari Ramadan ini adalah la'alakum tattaqun, supaya kita menjadi orang-orang yang bertakwa ya. Nah, untuk mencapai ketakwaan hakiki ini kan tadi dikatakan harus diterapkannya Al-Qur'an secara menyeluruh. Ya, secara menyeluruh seperti anu termaktub dalam Al-Qur'an, ya ayyuhalladzina amanu dkhulu fisilmi kafah. Sagemleungna gitu, ya. Nah, sementara wis ayeuna kan teu cantiasa diterapkeun. Oke, tadi banyak orang-orang yang memang ya sudah paham kita bahwa ada orang-orang Islam yang sudah terlanjur kadung terpapar oleh virus-virus sekulerisme ya, yang menganggap bahwa Islam itu dipisahkan dari kehidupan dan Islam dipisahkan dari negara. Nah, yang ingin ditanyakan itu adalah bagaimana kondisi saumnya seseorang Muslim yang memang tadi dia sekuler gitu. Apakah saumnya ini sah atau tidak, atau seperti apa gitulah saumnya. Ketika seorang sekuler yang memahami bahwa Islam itu tidak mengatur kehidupan dan tidak mengatur negara, Islam itu hanya sekedar individual saja, hanya sekedar ritual saja, tapi dia saum. Nah, ini bagaimana hukumnya seperti itu? Sakit ya pangitan Ustaz. Allahu a'lam bishawab. Ustaz ini mangga tiasa wae diwalar langsung. Ya, alhamdulillahirrabbilalamin, bahwa karakter-karakter orang sekuler itu kan sebetulnya memang karakter Yahudi. Dia mengimani Allah Subhanahu wa taala, bahkan orang musyrik juga mengimani Allah Subhanahu wa taala, iblis juga mengimani Allah Subhanahu wa taala, bahkan leuwih ti urang meureun iblis mah dapat kantos gunung catur sareng Allah Subhanahu wa taala. Tapi mereka bisa dikatakan jadi ahlunar, jadi bahkan orang oge nyarek ulah nuturkeun sifat-sifat Yahudi jeung Nasrani karena tos dicap jadi jama cilaka. Jadi walan tardo angkal Yahudu wala Nasara atat tabi'ah hatta tabi'a millatahum. Jadi marido Yahudi Nasrani ka urang teh sehingga urang nuturkeun kana milahna. Di antawis milahna teh nya sekuler tadi. Jadi karya-karya Yahudi jeung orang-orang kapitalis itu adalah orang-orang sekuler dan komunis, itu karya-karyana. Maka cingsaha anu wa may tabi min ba'di ma ja'aka minal ilmi malaka minallahi min waliyyin wala nasir. Cingsaha anu nuturkeun kana Yahudi jeung Nasrani teh maka teu aya ka Allah teh anu nulungan ka manehanana, anu nyalindungan ka manehanana. Ieu jadi hukum tegas, jadi aya mafhum bahwa haramna urang mengikuti pemikiran-pemikiran Yahudi di antawisna bukan karakterna bukan jatna tapi karakter dan pemikiran Yahudi di antawisna sekuler. Nah, ngimbasna pertama maka akan tertolakna Yahudi kan ibadah, Nasrani pan ibadah, tetapi keluar tina karakter-karakter atanapi dia milih-milih teh jadi milih-milih karena agama, maka jelas secara keyakinan itu bisa ngaruksak karena pahala. Jadi hukum saum Ramadan sah-sah. Upami emang manehanana
dari awal niat, terus teh al-imsaku minal tolak isamsi wa gurubi syamsi, dimiti munculna fajar min fajr min nepi ka surugna panon poe sah. Tapi di segi pahala ini dikhawatirkan bisa nyacadan kumargi manehna menolak karena ajaran Islam anu lainnya nya sauna mah iman tapi nolakna karena hukum anu lain bisa berpeluang ngarusak karena pahala. Sahna mah sah dianggap saum Ramadan, bulan Ramadan, kecuali saum Ramadan dina poe atanapi dina bulan Januari, misalkan eta teu sah. Ieu mah Ramadan sarua, bahkan pas pisan gitu siga urang. Tapi dia meyakini bahwa Islam itu tidak mengatur, maka bisa ngarusak karena pahala. Nah, jadi menurut Abi hematna orang sekuler itu adalah orang yang bisa ngarusak karena pahala Ramadan, saum dina Ramadan. Sahna mah sah. Eta apa yang San? Mudah-mudahan biasa ketampi walarana ke Ustaz. Alhamdulillah. Atur nuhun, jazakallahu khairan. Susah banget. Tong ngetes susah dong. Anu kaduana panginten ti Ustaz Dahlan nu nembe ngacung. Mangga Ustaz Dahlan. Ya, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salah nama ada pertarosana hampir sami Ustaz. Jangan tegak diulang deui persipisan teh tos kapayunan ku Ustaz Usep. Nya tos. Itu. Jangan naraskeun. Mung panginten abdi ieu saran ka sadaya peserta saupami sama videona di view wae ditampilkeun ulah yen henteu. Bagi sababaraha kajantenan aya nu ngahek namina sami tapi langsung masuk teu ditampilkeun gitu. Jadi bisa nyusup ngadangukeun karena catatan anu hal pribadi. Kayak gitu panginten abdi mah dari pertarosan mah tadi atas kawakilan janten ngetes ora. Mohon janten punten ka rekan-rekan sadayana ditampilkan gambarna dari muka-muka aman urang bilih aya teu di alpun kurang sadaya anu ngiring teh ari kieu mah katingal ku sadayana saha sapertos di dieu tadi teh aya Redmi teh nami HP teh nami jam nami HP. Saha ieu mah di itu Redmi Suryana. Oh, ada Suryana teman. Redmi Suryana. Mohon kanggo saterusna bilih aya nu bade ditaroskeun ka Ustaz Hadi mangga. Sekali deui klik titik kilo di kanan bawah sudut kanan bawah terus dipijit tanda tangan kamu yaitu mengacu. Ayat sementara Ustaz Sanaya panginten ka Ustaz Handi aya pertarusan oge di dunia ieu urang terang bahwa penduduk teh 7 miliar langkung di dunia. Tapi orang Islam teh 1,5 miliar janten seseorang mah anu akan bersenang Islam. Nah, sehingga terang-terang ya, nah naon cacan dugi atau nabi cacan dugikan nabi naon di antara berbagai macam kehidupan aya kan seueur kemudaratan peristiwa ayeuna kemudaratan teh katinggal pisan di urang sadayana. Nah, eta panginten kita menurut Ustaz apa akar masalah dari seluruh masalah yang ada ini? Itu Ustaz panginten, mangga. Mohon perkawis jumlah panginten tadi teh jelas ketika dina nalika Islam berkuasa mah 2/3 dunia dikuasai. Maka berbanding lurus panginten jeung jumlah penduduk. Nah, insyaallah lebat seueur Islam. Spesifik nama lah ke apal. Indonesia ge pancek Roma Irama mah 90 juta. 83 juta rupiah eta nya. Ayeuna mah langkung kan gitu. Tapi ayeuna dengan sistem anu kieu sebetulnya membuktikan bahwa kekuatan Islam itu masih berpengaruh
sehingga anu tos lebat Islam itu alim keluar tina Islam. Nah, namun dengan seiringnya banyak penduduk anu sebelum khilafah hadir, maka bertambah banyak orang nu teu acan Islam, kumargi emang sistemna sanes Islam. Nah, sesuai dengan hadis, engke pan Islam bakal masuk ke tiap-tiap rumah menyampaikan Islam, sehingga berbondong-bondong Islam masuk. Dari umat manusia masuk ke Islam. Jadi tidak ada satu rumah pun kecuali di dinya teh dibicarakan Islam. Nah, upami dibicarakan Islam itu berarti sadayana masuk dan itu mengimani Islam. Enak teu acanan, maka dia penguat bahwa Islam dia bakal kanjeur deui panginten. Dan cahaya Islam masuk tentu dengan sistemnya. Nah, masalah akar masalahna naon? Ya akar masalahna tadi teh sebetulnya kan ari masalah mah aya. Nya kahirupan Allah demang nguji walana buluwanakum bisyai'im minal khauf. Estu demi estu kami bakal nguji ka aranja minal khauf bisyai'in ku hiji perkara minal khauf ku sieun sangsara, sieun jurig mah eueuhnya sieun teu pararuguh pokoknya kasieun wajar eta diuji. Waju kurapar diuji. Wanak seminal amwal ku kakurangan harta ripuh urang sangsara eta mah geus adat urang teh diuji. Oge wal ampus sieun maot baik ku perang ku panyakit kumaha ayeuna. Wasamarot jeung kurang bubuahan wa basyiril sabirin prak bubunga ku anjeun ku jama-jama sabar ka jama-jama sabar. Tapi eta masalah, ieu ujian masalah. Nah, anu jadi masalah teh nyata tadi teh ya dina nalika nuntaskeun ieu masalahna teh. Jadi cara keluar yang mereskeun ieu masalah apakah cek akal jelema atanapi cek wahyu Allah. Nah, ayeuna tadi teh ku pedeng kerengna jelema jang nuntaskeun masalah manusia teh ku akalna teh. Contoh langsung wae aya ku komunis jelas aturan ku akal manusia. Ku kapitalis gitu lain ku Islam. Nah ayeuna hirup urang diatur ku akal ku aturan anu dijieun ku manusia anu teu apal hakikat teh teu apal hakikat beres teu apal hakikat kacau teu apal hakikat manfaat teu apal hakikat madarat hade goreng ngeunah jeung teu ngeunahna bener pahala jeung dosana maka kacau tah akhirna. Jadi kuncina mah ayeuna urang di Indonesia kan jelas ieu mah fakta katingali kan sistemnya kapitalis. Maka wajar terjadi kekacauan. Nah, ieu masalahna teh jang nuntaskeun masalahna lain ku Allah, tapi ku ku kapitalis, ku akal manusia. Jadi timbul kekacauan. Jadi sebetulnya mah zaman khilafah ge masalah aya, tapi bisa dituntaskeun, diminimalisir. Miskin aya, tapi bisa diminimalisir jeung terjadi kekacauan. Jadi intinya masalah itu akan ada komo geus maot oge bakal aya masalah, tapi masalahna tadi teh yu'alijuna al-ajuna solusina jalan keluarna apakah sesuai dengan wahyu Allah atanapi henteu kan gitu. Nah maka naon nih jadi akar masalahna? Nah ieu tadi teh solusi anu dibere pikeun nuntaskeun ieu masalah eta masalahna mah. Dari masalah mah aya wae insyaallah ka mana ge mata dina Islam aya masalah ge maka Islam nuntaskeun. Tah masalahna teh ieu kusabab urang hirup diatur ku aturan manusia tegasna ku sekuler ku komunis itu sanes ku Islam. Maka urang berjuangkeun khilafah teh umat sanes hayang beunghar nya bisa jadi sangsara kajadian lain hayang genut nu begang nu gendut hayang begang atau napi yang lain eta mah ada fakta kehidupan tapi tadi teh ngarep ridho Allah Subhanahu wa taala supaya solusi teh jadi pahala sampeureun ke di akhirat. Solusi di dunia utami nama engke solusi di akhirat. Jeung kapamimpinan engke yauma nad'ul unasim bi imamihim tuh. Engke dina poe kiamat teh bakal digerok masyarakat jeung pamimpinna. Nah, ieu anu parat bakal nyalametkeun engke di akhirat teh nya khilafah. Khalifah ieu bae sanes wae junah di dunia oge junah engke di akhirat. Gitu. Karena naon? Tadi teh taat ka Allah jeung Rasul jadi syuhada atanapi jadi saksi ka manusia-manusia kan gitu.
Coba lamun ayeuna pamimpinan teu mere solusi di akhirat ge, wah geus ngajongklokeun. Makana jadi masalah hirup di dunia teh teu diterapkeunna Islam. Nyaeta diterapkeunna hukum manusia anu bakal jadi masalah di dunia oge engke di akhirat. Hari Islam mah jadi tuntas di dunia, beres engke di akhirat kan gitu. Eta painten Pak Guru. Satu nuhun berikut pengurusan masalahnya. Alhamdulillah. Bul pisan. Sementara anu ningga Ustadzah Hadi anu bare nu ngasungkeun pandangan. Mangga jadi Kang Ustadz Hadi dia anu teruskeun ka Ustadzah Hadi. Mangga Ustadz. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sakumaha anu tadi dipaparkeun ku pemateri bahwa bulan Ramadan ieu teh kesempatan gitu nya kanggo ngumpulkeun pahala kan. Dan inti nama bahwa Ramadan itu bulan anu pinuh ku berkah. Namun masalahnya Ustaz upami ningali kondisi ayeuna gitu, ningali kondisi ayeuna kan wabah teh masih keneh mahabu ya di mana-mana kan gitu. Nah, kacida pisan hoyongna urang sadayana ngaraih berkah eta gitu. Namun sapertoskeun di sebagian tempat mah bade ngaraih berkah anu lebih kumaha dina nalika bade ngalaksanakeun kewajiban oge misalnya salat berjamaah atau salat tarawih. Ai tarawih panginten tiasa di bumi nya. Itu tetapi berjamaah di masjid. Nah, bulan ku Allah Subhanahu wa taala disebutkeun pahalana dilipat-lipat kan itu. Sabataskeun wajib janten 70 kali, pahala sunnah dilipat gandakeun janten sabataskeun wajib kan gitu. Janten pahala wajib. Kan ieu teh kesempatan upami ningali tina sisi naon teh ganjaran pahala munal pisan. Nah, anu janten perkawis anu bade ditaroskeun Pak Inten hal naon atanapi tipna sapertoskeun kumaha kan gitu sehingga tetap orang biasa ngaraih keberkahan Ramadan ieu di tengah wabah gitu. Supaya memang orang sadana tetap untuk tinggalin gitu keberkahan anu ku Allah Subhanahu wa taala dijanjikeun eta teh sing sanes kaayaan sapertosan kieu orang tetap kenging berkah tadi gitu. Eta pinten Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hatur nuhun Ustadzah Hadi. Eta panginten Ustadzah Hadi perkap Ustadzah Hadi. Mangga di atas salat. Ya, aya pemahaman aya tahqiqul mana tahqiqul hukmi, tahqiqul waqi'i. Jadi aya pemahaman hukum sareng pemahaman fakta. Ayeuna upami urang da para sababnya di urang can aya anu bisa memahami fakta tentang penyakit kan medis, doktoran. Nah, ini tiap kedokteran bahwa orang teh emang terjangkit punya kesimpulanna kadinya bahwa orang mahabu penyakit. Nah, maka di dia orang kedah sesuai dengan anjuran Rasul diam di rumah, bahkan upamanya penyakit secara fakta ya justru ya teh kan jadi rahmat. Jadi rahmat bikin jalma anu iman, siksa bikin jalma anu kafir. Jadi ku ayana penyakit orang teh misalnya salat untuk ke masjid, tilawah di bumi misalkan dengan aya penyakit anjuran kieu. Justru ku ayana penyakit orang terus kenging rahmat. Intina jadi kanyaah ima ujian eta. Bahkan diamna di rumah teh kan maut kenging diamna di rumah dina nalika urang kena aya wabah penyakit kenging pahala syahid tuh. Jadi jelas kan orang menilainya sebetulnya kan bukan ku perbuatanana tapi ku nilaina ku pahalana.
Nah, ayeuna kumaha tipsna nya ittaqola man istata'tum pek takwa anjeun samampuna. Nya upami misalkan ke aya di masjid, ka masjid, upami henteu nya di rumah, yang baca Quran. Da sok sanajan faktana upami aya anu dibuka masjid oge kadang tara ka masjid, Quran tara dibaca kan gitu. Jadi bisa jadi ketika ku ayana wabah ieu urang ningkatkeun takwa. Sedih anu tadina sok ka masjid henteu mangpaatkeun bisi engke mah teu bisa maca Quran, maka bakal dideres Al-Qur'an, ngapalkeunana, ngartikeunana. Jadi tiasa banyak perkara anu diuslub-uslub sehingga momentum Ramadan ieu justru lebih tinggi nilainya ketika dina wabah ieu sok sanajan dina segi amalna, amaliyahna minim tanda kutip karena dengan situasi kondisi tapi dengan segi pahala rahmat itu mencekil karena tadi teh orang tidak bisa memahami pahala jeung siksa kan gitu. Bisa jadi ku aya kondisi ieu cek dalil mah nya cek fakta misalkan ka masjid lebih afdol. Tapi ku sabab aya penyakit ieu mungkin lebih afdol di rumah kan gitu. Jadi orang tidak bisa memahami perbuatan tapi hakikatnya mudah-mudahan diterangkan ku hadis Rasulullah ibadah di rumah dengan penyakit ieu mungkin bisa jadi berlipat-lipat bahkan ku Rasul dianggap jadi mempunyai pahala syahid. Nah, ini mah yang manfaatkeun we anu biasana tilawahna di masjid, impak sedekah meureunnan keluar meureun osoknya mun teu bisa keluar ku gantar atuh acongkeun wadahna ku duitna. Tapi impak bisa dilakukeun. Atuh sedekah masjid teu bisa naon-naon nya wios. Da eta mah kondisina seperti skill. Tapi insya Allah tidak mengurangi keutamaan, tidak mengurangi nanti barokah rahmat Allah Subhanahu wa taala. Ya tips namanya lakukan we anu tiasa kurang dilakukan di bumi gitu. Bahkan da deui nya urang mah boborah corona, da batuk saeutik ge biasa ge tara ka masjid. Bersin saeutik tara komo keur lieur mah. Keur lieur kitu nya teu boga jang naon-naon jarang ka masjid pisan teteh kan gitu. Jeung biasana ge boborah nu geuring nu sehat ge jarang ka masjid. Saya pangin tips urang anu tadina sok ka masjid ya maksimalkeun di rumah. Tilawah paling nu di bumi membeureunna naon tilawah maca Quran, naon salat sunat, nyeuseum ge meureun bisa jadi ngabantu istri ge jadi pahala dina corona ieu mah. Wabah penyakit mah kan gitu. Dan alasanna tadi teh ngabantu lain sieun ku pamajikan tapi ngabantu istri. Insya Allah jadi pahala tikal-tikal teteh. Bahkan tadi teh diamna di rumah itu jadi dia itu di pahala syahid ku Allah insya Allah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sok sanajan teu maot. Eta pointen. Satu nafas Ustaz Hani. Eta Ustaz Hani perintah oleh Ustaz Hani. Upami abdi bade beli mau sambilan pesan Ustaz. Abdi penasaran ngeraskeun ti Ustaz Hani. Faktana di Ciparai panginten aya. Di Ciparai teh di Nusapali aya jumaahan, di Nusapali henteu. Urang ninggalin teu jumaahan, oh nya aya dina kaca masjid teh. Dina jumaahan lah, cuman urang teh jadi terawas hati teh mun urang teu jumaahan itu jumaahan, saurang teu jumaahan emang anjuran ti pemerintah teu jumaahan. Nah kita kanggo nentremkeun hate kedah kumaha urang teh ngiring kana jumaahan, ngiring kana henteu. Eta bisa. Ya, di urang secara fakta oge putusan bahwa termasuk zona hijau. Ada hijau meureun henteu bagedod deui hijau ge. Di rada hijau henteu zona merah gitu ya. Pengborah merah pink ge henteu kan gitu. Maka ketika masuk zona merah, zona hijau sebetulnya kan Rasulullah itu disebut ada isolasi teh ketika wilayah anu sehat tong dongkap ka wilayah anu sakit. Berarti wilayah sehat mah nya ngalaksanakeun ibadah biasa we karena jumaahan wajib. Nah, ayeuna urang termasuk zona hijau ya jumaahan. Nah, terlepas aya masjid anu henteu jumaahan biasana itu ada kekhawatiran biasana masjid anu di pinggir jalan. Karena banyaknya orang-orang asing transit di eta masjid. Nah, itu
dianjurkan untuk tidak melakukan jumaahan dikarenakan banyak orang-orang yang di luar daerah tadi masuk ke wilayah hijau tadi gitu. Tapi saumpamina di daerah urang anu tos katinggal pendudukna teu namahan gitu, bahkan ngurangan tadi ka masjid mah nya ngaleungitan beberapa namahan, boboraah anu asing asup ka masjid, pribumi ge jarang ka masjid kitu nya. Eta mah Amir menjelaskan bahwa tetap wajib melaksanakan ibadah Jumat. Kan jelas ada takmimna, pendapat Amir Tihijib bahwa Jumaahan di wilayah zona hijau itu wajib kan gitu. Makanya orang ayeuna kanggo ieu tetap kedah ngalaksanakeun ibadah Jumaahan. Dan secara faktana oge ka pasar ka mana kan dibuka. Jadi langkung saya mah orang Jumaahan. Margi aya anu melebet ketinggalan. Sing paling enak bade ngunyakeun deui bahwa kanggo sadayana anu bade mengajukan pertanyaan, silakan mengajukan pertanyaan sarana dengan mengacungkan tangan. Mengacungkan tangan di sebelah sudut kanan bawah aya titik kilo. Silakan diklik dan beritahukan diklik tanda ramo. Neta ini. Saya sambil ngantosan pertosaan tulisannya. Tadi kadang di komentari bahwa cara anu total segala mengusahakan segala permasalahannya itu syariat Islam ku ayana pimpinan umum eta seorang khalifah teh. Tapi buktosna ieu di ayeuna teh urang nyarios dinu sanes dinu orang non-muslim jadi orang muslim nyarita ayeuna nyarioskeun ieu khilafah teh saya contoh Nabi, khilafah teh saya Quran, khilafah teh wajib dilaksanakeun. Nah, teh malah di orang pasantren gitu. Kumaha tah Ustaz kami cara nganilai jalan-jalannya gitu. Mohon itu kan terkait secara qot'iyah maka orang bisa jadi muhasabah ka urang. Dan upami orang misalkan aya pendapat bahwa khilafah itu henteu wajib, bahkan khilafah teh rupa-rupa lah dengan pembenaran yang macam-macam, bisi pendapat maranehna bener. Ya misalkan khilafah teh teu wajib, maka gali deui pendapat urang. Pendapat urang teh digali deui. Nah, tetapi tetap orang punya pemahaman bahwa khilafah itu wajib. Nah, jadi sanajan di kutak-katiku oge pendapat orang teh memahami bahwa emang khilafah teh wajib dengan berbanyak berupa-rupa dalil kan gitu. Nah, maka kebalikan deui ketika orang yang memahami bahwa khilafah wajib itu bisa jadi dia itu orangna ikhlas sebetulnya mangan lepat memahami terhadap dalil. Nah, bagi orang ieu nya panginten diskusi dengan baik gitu. Tetapi aya oge anu dina takatul mah madlulun anu tersasar dolim. Geus apa yang faktana rusak, geus apa yang dalilna bener, tapi ku sabab manehna teh kabongbroy ku kahirupan dunya, nah ieu anu sasar mah anu sesat. Jadi aya dua macam kriteria gitu. Jelas bahwa orang sudah memahami bahwa khilafah benar. Nah, ketika aya orang anu menolak karena khilafah, aya dua kemungkinan. Dia teh emang memahami salah terhadap dalil, kedua emang jama dolim we eta mah. Gitu. Dia memahami fakta salah, memahami Islam anu bahwa khilafah benar, nganu ditutupan ku nafsuna, ditutupan ku dosa-dosana. Gitu. Jadi eta panginten bagaimana ya kita tetap ulah da sok sanajan bade kukumaha oge urang mah tetap nerangkeun khilafah saayana terkait dengan dalil-dalilna. Jadi
ulah kapangaruhan ku situasi tetep menyampaikan khilafah saayana. Kadar madana kitu urang mah tetep menyampaikan khilafah. Narima terangkeun khilafah, nolak terapkeun khilafah. Ngan panggiteuan urang memahaminya bisa jadi dia teh salah memahami dalil, nah urang kedah mampu ngabongkarna. Kadua, oh iya mah jelas jamal dolim. Rek bener oge, komo salah gitunya. Ajan urang bener oge tetep nolak. Eta panginten. Alhamdulillah ada ngatos terus gitu. Kamu salah jengna aya nu ngacung Ustaz Hadi Sanusi nya Ustaz Hadi diaturan. Pertarosan kedua teh abdi kasusnya kan perkawis khilafah mah tangtos kanggo orang sadayana ieu perkara anu janten naon namina teh nya diidam-idamkeun kan gitu. Malihan mah janten naon perjuangan orang sadayana kan gitu. Sehingga orang memahami bahwa khilafah itu ahamul wajibat. Jadi keutamaan kewajiban pang penting-pentingna tina anu wajib kan penting. Malihan mah urang oge tangtos meyakini bahwa khilafah itu adalah tajul purud gitu. Jadi mahkotana kewajiban. Anu janten perkawis nyaeta dina nalika urang naon teh patepang sareng masyarakat kan itu. Misalnya dina nalika anu janten perkawisna kieu nyaeta dina nalika urang nawiskeun atanapi nyampaikeun khilafah justru aranjeunna teh satuju oge gitu nya yen syariat Islam teh memang wajib kedah diterapkeun hukum-hukum Al-Qur'an sareng as-sunnah itu saposan kitu. Namun endingna teh nyaeta dina nalika ku urang disampaikan sapotosan kitu diajak berjuang kanggo sasarengan nanjarkeun khilafah ieu justru aranjeunna memahami kan gitu terutama panginten tokoh-tokoh umatnya di tengah-tengah masyarakat anjeunna memahami bahwa anjeunna oge justru keur berjuang kanggo arahna tegakna Islam nya sing sanes henteu nanteh ngerucut karena bentuk khilafah gitu. Aranjeunna tos nanti tos merasa bahwa perjuangan anjeunna itu perjuangan Islam, perjuangan nanjarkeun Islam supaya Islam deui tanjeur kan itu. Janten aranjeunna justru nyebatkeun bahwa mangga salira dina jalan anu ku salira ditempuh abdi tetap dina jalan anu ku abdi ditempuh kan saposan gitu. Nah, nyikapi hal sapotosan kieu sapotoskeun kumaha tah naon teh supados anjeunna langkung mendekatkan pemahaman anu ku urang disampaikan sehingga naon teh urang tiasa narik lah gitu atanapi tiasa naon nya tiasa negeskeun bahwa upami setuju kana syariat Islam atanapi khilafah mah nya kedah kieu metodena misalnya saposan gitu. Nah, sangkan sapotosan kitu itu sapotoskeun kumaha tah. Eta panginten. Mohon Ya. ya. Ustaz Hadi pertarasanana mangga bae langsung diwalar ke Ustaz Hadi. Ini juga. Ya, sebetulnya kan itu nanti warna-warni dina nalika urang dakwah. Aya segmen anu masyarakat biasa, aya segmen masyarakat anu awam. Nah, kadang orang ketemu oge para tokoh. Nah, para tokoh itu sebetulnya awalnya biasanya relatif. Aya oge anu awalna nolak, keras dina awalna penolakan berlanjut karena penerimaan, emang panginten sesuai dengan fakta anu aya. Awalna mah keur fakta can kajadian, dia teh keukeuh teu. Contoh misalkan dengan kasus-kasus nu aya tentang pemilu, tentang naon kan gitu. Awalna mah begitu geget karena perkara calon-calon, begitu contoh BPJS, manana teh begitu ngadukung. Tapi ketika kurang disampaikan bahwa BPJS itu haram can aya fakta, manana mah ngadukung karena BPJS. Tapi ketika aya fakta kasus, mulailah aya sedikit pembenaran, tapi tetap keneh aya penolakan dina dirina. Nah, termasuk dengan
pertama ketika orang dakwah ka manehanana sebetulnya manehna teh bisa nolak tentang naon anu disampaikan ke orang jeung yakin sebetulnya tidak ada dalam diri maranehanana. Nah, kusabab nutupan ketidaktahuanana atau ego anu muncul, akhirnya dia ngaku ada abg senang berjuangkan Islam walaupun faktana sebetulnya manehna ge lieur. Jeung orang memahami sebetulnya manehna tidak berjuang untuk Islam, hanya akuanan. Terus sama wae dengan kelompok, itulah ego nak bahwa dia itu tetap ego karena kelompokna kan gitu. Nah, dengan perubahan-perubahan fakta ayeuna sikap manehanana anu tadina anu sering kurang ge dialami dengan penerimaan gitu berarti ada perubahan dalam benakna. Nah, perubahan itu kan moal teu ujug-ujug kajadian, tapi aya penyampaian ti urang. Maka jelas dakwah urang itu berpengaruh walaupun tensina bertahap. Kumaha tuh carana ya tetap tidak kurang pendekatan tentang Islam secara menyeluruh. Oke, biasa nama dikaitkan dengan tentang kewajiban berdakwah berkelompok. Biasa nama ya pemahaman tentang dakwah berkelompok. Oke, manehana salah memahami. Jadi Islam itu dia iman, tapi bentuk Islamnya itu blank. Maka ketika kita menyampaikan, dia sebetulnya banyak hal yang baru ngan nutupan ku egona. Apalagi tentang berkaitan tentang berdakwah dengan berkelompok. Komo mana nama bung keluar tina kelompokna. Kumaha carana ya kita pendekatan saja. Kita hanya menyampaikan dan yakin apa yang kita sampaikan secara utuh, baik tentang Islam secara utuh, baik tentang dakwah secara berkelompok untuk menegakkan khilafah itu nyangkrung dina dirina. Lamun kuat iman jujur karena pemikiran orangnya meureun manehna bakal narima ka urang kumampra. Lamun tadi teh pembenaran nu aya nya eta mah nyangakeun. Dan usaha orang mah tadi teh tetep dakwah pendekatan menyampaikan Islam saayana kan gitu. Nah, terkait ucapan itu mah sebetulnya mah orang tos paham tentang fakta masyarakat secara umum, fakta negara tentang sekuler, maka virus sekuler ge bakal aya nyampak dina tokoh-tokoh masyarakat nu ayeuna gitu. Walaupun meureunna saeutik lah virusna. Virus nu saeutik teh tadi teh da abg Islam, merjuangkeun Islam, cenah mangawe jalur masing-masing. Itulah sebetulnya virus-virus sekuler geus ngancik dina dirina. Lainna kumaha tuh carana? Urang mah tetep we dakwah saayana anu tos ditangtukeun ku struktur masalah manehna kitu kieu sanajan urang mereka daweng ge sajelas-jelasna eta mah nyangakeun gitu. Eta panginten. Jadi intina mah nya urang jelaskeun tentang Islam berdakwah secara kelompok anu bener teh kumaha. Bangunan Islam urang sampaikeun nepi ka jeuna. Terlepas mana keukeuh teu itulah sebetulnya ngabobodo awak sorangan. Eta panginten. Dan dekat teh sakedik, maaf, teh sakedik oge kan para tokoh nu nampi langsung. Jadi ketika nyampaikeun seueur lah pondok pimpinan pondok pesantren, pimpinan ormas nu ngaji ka urang. Jadi intinya mah bukan masalah bukan pemikiran urang, tetapi bisa jadi masalah dina dirina anu kahijab ku tadi teh ego. Hatur nuhun. Iwan filor semua orang kekedah detik mana pangintennya pergi dina masyarakat mengemban aktivitas dakwah orang ngagaduhan pedoman, orang ngagaduhan tempat nu ditaroskeun, orang ngagaduhan naon pegangan, lamun urang gaduh masalah kedakasa naroskeun minimal upami dari oge tiasa pegangan teh naon pasti demal upami aya hal anu teu biasa ditanggulangi urang harus kamu sediakan eta kadituna atuh urang pami aya hal-hal anu ngabayungkeun pikiran urang taros ka ujung-ujung mah ka amir sehingga putusan pimpinan urang eta urang gerah disepeng dan urangna tuning pan segbe aya dina pendirian urang kutahnya ulah ngiring itu ka dieu eta pinten margi ini waktu status nyeret-nyeret kana buka ya. Adan. Ya be, da bade adan ini. Mangga atuh Ustaz Hendi punten supados ngariut tina naon tadi dicariooskeun disimpulkeun naon tadi diskusikan teh. Pados niatan ka sadaya nu ngadengmukeun tina hal-hal naon tadi didiskusikeun.
itu mengapa mohon orang alhamdulillah tos mafhum tentang Islam secara kafah. Mudah-mudahan Ramadan itu kan ngebentuk jaminan takwa. Nah, upami orang ninggal sabudeureun masyarakat sanes menghukumi dikhawatirkeun gitu nya. Raup saumna teh tadi teh teu aya pahalaan. Tah urang ayeuna nu apal, nya urang dikhawatirkeun ketika dina dakwah ieu henteu serius. Nah, mudah-mudahan momentum sasi Ramadan ieu teh jadi urang lebih semangat dina dakwah supaya Islam ieu jadi kafah terap kusabab cirina saum urang ditampi teh tadi bentuk karakter anu takwa teh ya. Nah, urang tos apal tentang takwa secara menyeluruh. Nah, maka upami urang teu merjuangkeun secara serius sebetulnya dikhawatirkan saum urang aya nanaonna. Ya, mudah-mudahan Ramadan ieu teh jadi momentum awalna urang narekahkeun takwa keun anjeunna ku Allah Subhanahu wa taala. Ku kituna mudah-mudahan Ramadan ieu teh ngajadikeun lungsurna pitulung Allah Subhanahu wa taala. Sabab aturan jelema mah sebetulna mah teu dioyag-oyag ge runtuh. Manusia terbatas maka anu kaluar tina dirina ge terbatas. Akal terbatas maka aturan nu kaluar tina dirina ge terbatas. Bakal hancur sorangan. Manusia bakal hancur, otak bakal lemah, maka aturan ge bakal hancur sorangan. Tapi urang ieu mah ngalaksanakeun perintah Allah, mudah-mudahan momentum Ramadan ieu tadi teh ngajaga ngaraksa katakwaan urang anu jadi wasilah, anu jadi syarat mutlak lungsurna pitulang Allah Subhanahu wa taala oge ku ayeuna ku kaayaan kieu, kondisi kieu. Jadi mudah-mudahan sakedahna dina tahun ieu mun dina ieu mah khilafah teh tanjeur. Dengan tadi syarat teh disemangatan ku ruqyah, maka Ramadan ieu teh cing janten langkung-langkung semangat urang dina dakwah nyebarkeun dakwah ngajak manusia kana jalan Allah Subhanahu wa taala pikeun merjuangkeun syariat Islam jeung khilafah. Sakitu panginten atur nu apunten nu kasuhun bilih aya cariosan teu kahartos da sakieu kabuktosanana nu laresna ti Allah san Rasulna nu lepatna tina kabodohan simkuring. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Atur nuhun pisan Ustaz ini. Tuhan bilang bahwa tadi diceritakan tentang Ramadan yang terakhir saya apa orang teletik hati pangintennya Allah maha gampang karena segala si naon dikehendakna. Upami ayeuna tema Ramadan momen terapkan syariah kafah untuk ngawang-ngawang panginten. Usaha anu terang Allah mah kaduh kehendak teh gampang. Saur Allah teu aya nu bakal nentang. Maka urang kiatkeun KTK dan urang bahwa urang mah parantos ngaos sehingga naon-naon anu dicanak anu diterapkeun tina hasil ngaos eta tiasa urang ditelakukeun deui tina amal perbuatan sareng. Eta panginten nu tiasa didugikeun tina pengajian dina dangeup ieu simkuring haturkeun nuhun pertama panginten ka pemateri Pak Sadehan Faisal, kemudian kerencangan untuk berpartisipasi di ieu acara. Alhamdulillah tadi tinggal witan 22 klien nu lebet, ayeuna nu tetap nama 18, alhamdulillah ieu 18 jalmi. Mudah-mudahan naon pengorbanan orang dibahas ku Allah Subhanahu wa taala dina sesi som ieu nu berlipat ganda. Eta panginten nu tiasa kapihatur hapunten bilih aya kelepatan di simkuring bilih aya naon teu tadi teraos di karamana para wali sadaya ditut urang tutup ku kendala sebelum aparatur majelis. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.